kayaknya nya upami gelut gelut abdi mah kumaha dititahna abdi mah jelema daekan dititah gelut ampang birit abdi magan bener sia wani kaing so nagan teu izin kitu gelut jeung abdi era naon aing ieu teh nu nongton teh seueur bakal gujrut salemur ear saja jagat Gatot Kaca gelut jeung si Cepot gelut jeung Gatot Kaca viral aya leheungna si Cepot eleh da ku Gatot Kaca tapi lamun Gatot Kaca eleh ku si Cepot bade kumaha teu mungkin aing mungkin saja kayaknya mangga da gelut abdi mana ada teu terugi gelut jeung agama sok jelema daekan abdi mah nyaho wani kaing ongko dipiwara kayaknya mangga laras ganteng lara aing tega mati tega laras sok abaskan setan sio liwaseun euy kurang aja sok wiap pas ik bangsa teh nyaho anjir kehel euy wah sakit wap ayo sapoy was ayo wap shit what ya what udah bener teuing kain teh nyiksa sia kayo hanya ho penyiar radio Rama ini geus kompakin nu gelo dan naon tadi mah heureuyan cingnyana bener sia dor nyaho hayang dina sia nu asli kaluarkeun ilmu jamu pane pamake teh nyaho tetrukeun pangarti teh nyaho bener sia hayang nu aslina jeung abdi gan nyaho tandingan sarenteng kagan ayo diantosan di legahnya
Boga dunungan syakir refleksna syakir gagahna regreg nagara Amarta boga benteng anu syakir luar biasana Pino agan Satria hendak bertentang sejatana makalangan jiwa satria itu tertebit di mataku. Beakeun pilih daging aing witbis pulang aing rangu aing nyobakeun ngarasakan pek aing raos kena pek wih udang siap pausat ayang nyaho udang di kubatot panca braja leres alus udang siap udang ya tita hudang edan edan panca braja temati kang jerama goblok si jebot setan alah tanu namanya ganteng lande kakara rada purus wahina kasih jebut rada purus cik sia lawan aing can rumasa eleh ku sia jebot lawan aing nya atuh agan ari agan bade ngaraosana mangateh teuing diresikoan ku abdi nanging pangiten agan ulah benu naon bilih ketua abdi kalangkungan naon hanya set amplokeun pangerti sia kai katrukeun pangerti sia kai lamun sia bener-bener laki langit lah jagat katrukeun pangerti sia kai ya tenang ai kitu naman anda jual saya beli cik aya punten agan di makieu we naon leuleus agan wait
pun. Jelema gede labu aing ngampul dulu. Pura ajar bapak ini kumaha leuleus agat weis. Kumaha karaosna agan? Cepot aing lulus pot. Tuang heula tuh. Sok kumaha agan kieu? Agan teh ka abdi terek milarian katerangan atau bade nyiksa abdi. Darasaan mah abdi mah teu lepat-lepat teuing, agan abdi teh hoyong nyaho eusina. Geningan agan teh ngajiga ngagulung nanti monyet ngagulung kalapa. Tungtungna agan teu apa nyaon eusina. Teu kirang sareng teu langkung agan teh nyaeta eusina teh pancadharma dharma akan agan teh kudu bener-bener dina jadi pamimpin teh dharma teh kudu bener-bener dilaksanakeun. Dipidama ku agan abdi kikian teh nyaah ka agan abdi lain geuleuh tina kanyaah abdi kanu jadi dunungan sang kanungan bener-bener ngalaksanakeun dina mangsa ngalaksanakeun agan nyaeta mingpin ieu nagri ngajalankeun roda pamerintahan teh supaya karasa ku rakyat teh geus sono hayang boga pamimpin anu bener-bener nyaah ka rakyat anu adil palamarta agan lain seueur saur tanpa bukur capetang tanpa kenyataan da rakyat ayeuna mah teu butuh bau sungut henteu rakyat ayeuna mah teu butuh pamimpin anu capetang rakyat ayeuna mah butuh pamimpin anu pokpek jeung prak eta hartina gawe anu nyata gawe anu bener-bener nyaah ka rakyat buktikeun ku agan dina mangsa agan jadi pamimpin ulah hari-hari wae agan teh ngeruk-ngeruk ka harta kekayaan pikeun kepentingan pribadi. Ecageun kepentingan pribadi agan teh ecageun temongkeun kepentingan rakyat. Ingat agan ieu nagara teh lain menang pamere ti kaum penjajah. Nagara teh lain menang hadiah ti nu ngaranyah, tapi ieu nagara menang hese, capek, susah, payah, pahit, ketir, lara, balangkak ditebus ku jiwa jeung raga. Para karuhun urang baheula anu mati di medan jurit perlaya di medan danalaga hancur di medan tempur toh pati jiwa raga heh nyawa anu dipalar kaslemetan jeung kemerdekaan bangsa toh tingali cirina agan tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur tetenger anu hempak di taman pahlawan lain tutungul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi hari was beja ka urang sadayana pikeun bajoang di alam merdeka ku karya-karya anu nyata jeung karya-karya anu terpuji buktikeun dina karya anu nyata agan tapi kikian teh demi agan pribadi lain demi abdi sorangan demi rakyat aing kikian teh agan demi rakyat cepot agan teh jeung rakyat teh sebenarnya mah agan teh babu rakyat pembantu rakyat dina undang-undang ditegaskeun yen kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat pamimpin agan lain agan pamimpin rakyat nu matak hiji pamimpin kudu boga pamadegan yen pamimpin ulah yang diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna istimewakeun rakyat teh rek ngeunah agan jadi pamimpin ngeunah-ngeunah dina mangsa masih kena aya rakyat nu kalaparan rek ngeunah agan dina mangsa akan jadi pamimpin ngeunah-ngeunah masih kena aya janda-janda tua janda-janda muda anu teu meunang bantuan acan pikiran ku agan komo ayeuna bencana ti ditu ti dieu sok temongkeun agan kanyaah agan ka rakyat ingi rumasa aing cepot rumaos agan rumasa cageurkeun aing pot lan cageurkeun
jadi rumaos agan rumasa sia dunungan aing lain aing dunungan sia agan teh digaji ku rakyat dijenengkeun ku rakyat cing emut kadinya dari buligiran mah naon-naon agan presiden yang wakil presiden luhur mana pangkatna luhur presiden gubernur sareng wakil gubernur luhur mana luhur gubernur bupati jeung wakil bupati luhur mana luhur bupati ayeuna rakyat jeung wakil rakyat luhur mana luhur rakyat berarti aing pangluhurna nu matak agan jadi wakil rakyat ulah gede babatok anjeun hai wakil rakyat lamun panggih jeung rakyat ulah legeg anjeun lamun panggih jeung rakyat kuluna tawadho anjeun jarak wakil rakyat teh DP handap asor ka rakyat teh sabab rakyat nu gaji sia lain sia nu gaji rakyat cageurkeun aing pot magan cageurkeun aing palai damang hayang sok sungkeun kanu kagungan agan jeung abdi saha agan boga pangeran boga saha pangeran agan kakasihna Allah sok penta ka Allah ngan syaratna hate kudu bersih syaratna poloskeun jiwa agan nolkeun deui yen urang teu teu daya teu upaya la haula wala quwata illa billahi aliyil azim ngadak-ngadak ieu bima jangira tangis saparantos tadi piwejang dening astajinga dunungan aing cepot ampura aing pot kami akan kami abdi rumasa aing pot rumasa aing noyod asa gagah aing jadi pamimpin asa pangluhurna aing jadi pamimpin sing horeng sia rakyat pamimpin aing sumuhun agan sumuhun tong lamit aing abdi eungap agan hebat manepot kira rek dipikeun eta lain jeung muskil musada dewe sanes waktosna agan kumaha sia we aing rek pantau jor teu sopan eta bi agan harusna kumaha aing rek pantau jor aing rek balik jig aing rek mulang mangga kumaha urangna agan hade goreng balik di ka urang jiga baredogeun bae kana tembok ebo nomor sabaraha sapatu sepatu abdi nya nu hiji nomor 12 nu hiji 3 genep aing rek mantap cageurkeun anak aing jiga teh cageurkeun hiji dah hiji ge lumayan pamimpin hiji ge mau ya ngawakilan sakabehna agan cepot luar biasa anjeun cepot da agan selaku keamanan kade nanyerkeun hukum teh agan kudu adil ulah cieut kanu hideung ulah ponteng kanu koneng teu nini teu aki teu indung teu bapa teu mang teu alo di mana ngalakukeun kasalahan teh mongkeun hukum sabab hukum lain pribadi lain hukum teh ulah sikeut ka handap agan kabeh di mata hukum marek pejabat rek rakyat sami nu matak agan nanyerkeun bebeneran nanyerkeun hukum teh kudu bener-bener sagorek pangkek sacanggeut pagi ulah pangbibita benang di bibita ku banda dunya agan timbalan cageurkeun aing cepot palai damang aya sok sami sareng tuang rama kitu penta kanu kagungan agan
agan gaduh pangeran boga saha Allah syok ya Allah kaulah yang cager udah lo teh budeg tegeda gogorowokan dari hatena can puguh mah nu penting mah hate sanajan dinya jero hate agan daya pangeran mah apa kena utekna hate manusia asa bersih hatena tegeda gogorowokan sok ge bakal nyambung lamun frekuensina nyambung Raden Gatot Kaca Jangirah Tani Maha Guru lu nah kan aku kaulah murid salira Maha Guru alim kan abdi mah moal ngaburid deui atos murid abdi ngadun ngabangsat nya barang pentak wae ngadun ngarungsak tapi kaulah teh hayang ngabdi ka salira paling ngabdi ka jisim abdi bener kersa di piwarang ku abdi naon lamun hayang jadi murid atuh urang sobat we nya ieu besti we bro daun bro di juru bro di pantau lamun salira hayang jadi bro abdi atau sobat abdi karsa di piwarang naon pang mawakeun si cepot di Tumaritis pang nyanakeun si cepot di Tumaritis oke sedap Ari anu dipilarian anu dipilang di sana teh cepot apa cepot mun abdi ke ieu teh ngartos ka ulah teh maksana kumaha kieu we agan ulah loba nyarita ulah loba naraoskeun upami aya si cepot di Tumaritis bantun ecanak teh kuagan ka dieu apaan salira teh cepot semuhun boleh dibawa si cepot ieu teh teu ngarti idet hayo ampun sobat bro ampun mama kaki disebut mama weh mama naon mama lemon saya pokoknya lamun aya si cepot di Tumaritis bawa ka dieu saya mangga ayo mangga pergios mudah-mudahan lilir hatena karunya si cepot teu kapitna ku aing jang pidoana ti sararea deweknya ngadaguan si cepot itu kayaan nana iasta jinga anu kiwari ngantosan Gatot Kaca anu samemehna iasta jinga kasumpingan Arjuna anu memang sami pada nyanak layang jamus nanging tetep tetiasa walakaya ku iasta jinga Asarios Raden Gatot Kaca anu nyanak asta jinga di Tumaritis ieu Gatot Kaca kaget kayaanana margi di Tumaritis memang aya asta jinga anu juga bedega kayaanana atuh ya asta jinga sareng dawala dibantun ku Raden Gatot Kaca di sana asta jinga ngajerit meratan langit kociak meratan jagat margi dina manahna yakin jadi asta jinga teh bari dipaehan ku Gatot Kaca margi parantos gujrut salemur saja jagat asta jinga anu maling layang jamus kalimusada atuh ya asta jinga di sanaknya tak kaleuweung alas di prasara
anu kiwari asta jingga anu aya di alas ti brasara ngantosan asta jingga abdi kumarina ya ngadaguan juragan anu matut gaca mawa si cepot ka dieu euy heeh mudah-mudahan selama si cepotnya karunya dipitnah ku aing leuh heeh tarasan Raden Gatot Kaca anu nyanak asta jingga parantos dumuginya teka alas ti prasara atuh Gatot Kaca kaget margi cepot aya 2 nanging anu hiji mah memang kasaktianna luar biasa bari jeung sengit kayanana ari itu maritis mah jeung beuyedug jeung bau oge belegugna beak ti kara cepot abdi agan daguan sadi dieu dola abdi daguan dieu agan abdi bade cana ka mana agan cicing daguan dieu di mana aing geus beres kaperluan disampurkeun ku aing. Dae agan mangga wilujeng. Pangapunten Mama Loren. Mangaligi. Kita dipijen sasirgi sami pisan. Geus aya si Cepot? Aya. Iya beres. Mana? Aya di hana. Gantep cari heula. Saya mah nangis wae keun mantep. Jadi datang si Cepot jadi ciceri nangis dibantun ku kaula. Nya keun we. Bagian abdi we tenang. Saya mah
Hajah Maya digeret pangsit dong geret tebenang diuyah-uyah diuyah-uyah dong geret dong geret untuk diemang tangkal dukung dong diririt dong kapengelet dapongan aiki aya nu gaduh tong geret tung tong geret tung tong geret tung ini Soloyong kenangi dulu wesas ketemu kangen sawas ketemu kangen sangkung diri hati ngereden sangkung gitu akan wabetmu abdi mah pasrah berapa bisa kaulah gitu akan wabandung sanajan abdi berat durian kedah kapet
nirahkan ningali ingkang samya sampun prapta kaget jadi si Cepot teh parantos benak kan? Parantos benak. Di mana penaknya? Di Tumaritis. Nuju naon? Nuju Remi. Oh ke Remi. Jadi RT di wacowai di si Cepot teh. Tapi ieu teh aneh salira teh jadi dua itu kumaha? Ulah aneh. Pokoknya mah agan bade ngabantosan abdi bener timbalan. Kieu. Upami agan bade mantosan abdi bener-bener cilik putih celak herang naon teh ya. Ieu teh anu bakal aya anu bakal maling layang jamu sekali musada. Di mana? Tah ieu teh nyaeta di belah kidul aya cadas anu ngampar didinya keur ngababakan nya teh nyieun pager bitis rek maling layang jamu sekali musada. Saha? Nyaeta para denawat di negara Ujung Maruta. Udinga di mana apa pokona mah nyaho we. Wayahna ku agan panghadang heula keun urusan si Cepot bagian abdi. Gitu nya tapi kalau hayang apa salira penak di si Cepot teu kudu apa? Kaya apa? Sae bae. Ayo bawa pergos. Yep. Yang teu sabar aing hayang panggil jeung si Cepot. Halah karunya dileuk kepitnah ku aing. Ieu astajinga anu aslinya tan wae di Tumaritis. Ngabangingik sajajalan margi dina manahna yakin ieu astajinga teh pada dipaehan ku Raden Gatotkaca. Margi gujrudna ieu astajinga anu maling layang jamu sekali musada. Lambang Tangwa Nagara Amarta. Ia astajinga kaleresan lempang ka ieu wewengkon. Datan nirata ngademang. Datan nirata ngademang. Mang boleh nganrana. Barudak pileuleyan bisa aing panungtungan poe ieu. Da dewek teh kapitah maling layang jamu sekali musada padahal aing mah teu ngimpi-ngimpi acan leuh. Kari-kari aing aya dibawa ka ieu leuweung pasti dewek teh dipaehan ku Juragan Anom Gatotkaca. Pileuleyan mihape ka barudak kitu ka barudak Karang Taruna. Engke mah 17 Agustus teh dewek mah bisa ngahibur. Bejakeun ke sararea leuh. Moal bisa gigitaran di pos kamling. Tampura kitu bejakeun. Sebab dia yakin aing teh dipaehan ku Juragan Anom. Da viral aing teh maling layang jamu sekali musada pada aing mah teu maling demi Allah aing mah teu maling. Ari teu rumah sama. Ulah hariwang eta rumah sama. Da kabeh geus gujru dulu. Uluh. Monyir. Di leuweung aya kaca lu. Perut sinen beureung kaca ieu tinggalun. Atawa ru tukang cukur meureun. Tuh anjir. Dewek rada manis ya tinggi itu. Manis-manis. Cara langkeun dewek teh.
kaca teh hidung teulan maneh nah kaca teh cager si laing Allah sia gehe saha si laing dewek cepot naon si teh ngaku-ngaku aing cepot mah Allahu Akbar boa-boa dulu iya je mana dulu anu maling ya siapa yang saha dewek cepot nu balik sia demi Allah cepot ya aing layar jamu sekali musadaku sia ku dewek ya sia berarti sia bangsatna hampura dewek euy tapi nabi teuing